manusia ular berkembang di Citamiang, Lembang, Kabupaten Bandung. Konon, sosok tersebut jelmaan seorang dalang yang melakukan perjanjian dengan alam gaib. Konon pula, pepohonan rindang dengan mata air ini jadi tempat perjanjian keramat tersebut. Entah sejauh mana kebenaran kabar itu. Yang jelas, kejadian janggal sering terjadi di kawasan ini, seperti kesurupan massal. Pemirsa, malam ini saya sedang berada di sebuah tempat keramat yang dikenal dengan nama Citamiang, terletak di Desa Cikole, Kecamatan Lembang. Di tempat ini berkembang sebuah cerita adanya manusia setengah ular. Selain itu, para warga di tempat ini pun kerap mendapat gangguan seperti adanya penampakan, suara, bahkan kemasukan secara massal. Assalamualaikum Bapak, selamat malam. Waalaikumsalam, Mbak. Ini Pak, adanya manusia setengah ular tuh asal-usulnya bagaimana? Jadi menurut cerita orang tua kita dulu, di sini itu ada seorang dalang dari Subang yang bernama Bapak Wijaya Kusuma. Mungkin pada waktu zaman itu karena masih kepercayaannya kental kepada hal-hal yang mistik, jadi beliau ini dalam pementasan pedalangannya itu merasa tersisihkan oleh rekan-rekannya. Sehingga dia mendapat suatu petunjuk harus bertapa di daerah Citamiang sini. Nah, dalam pertapaan tersebut ada semacam perjanjian gaib. Nah, boleh kamu menjadi dalang yang tenar, tetapi nanti kamu harus jadi pengikut saya. Nah, sekian puluh tahun berjalan, dia meninggal. Ternyata di sini ada penampakan manusia setengah ular. Tapi mungkin warga-warga di sini pernah melihat Pak sosok manusia setengah ular itu Pak? Ada dulu rekan saya waktu zamannya mencari nomor, mereka di sini malam-malam tidur, ternyata diganggu, akhirnya dia juga kabur. Dan Pak, dengan kabar adanya masukan secara massal itu gimana Pak ceritanya Pak? Ya, dulu ada semacam mahasiswa yang sedang berkemping di sebelah selatan lokasi ini. Itu tahu-tahu dari mahasiswa yang sedang camping itu kemasukan roh-roh gaib sebanyak 20-an orang, bahkan Bapak sendiri waktu itu yang menangani dengan sesepuh di sini. Terima kasih banyak Bapak Dede. Sama-sama, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Hari, dengan kejadian misteri-misteri di tempat ini, Kang Hari itu seperti apa kan? Kalau kita untuk ungkit, kita itu sangat seru fenomena yang ada di kampung Citamiang ini. Nah, Kang ingin membuktikan nanti di dalam mediumisasi kita buktikan bahwa apakah kita kebenarannya si dalang tersebut itu benarkah dia menjadi sekutu dengan si makhluk ular tersebut. Tak disangka, sudah ada makhluk menyambang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini siapa? Raden Arya Dwi Pangga. Asal memang Anda dari mana? Jawa Tengah. Kenapa tiba-tiba bisa ada di sini? Panku mana dicokot? Kalau begitu Anda tahu nggak tentang tempat ini? Iya, kerajaan pangalusna di dia teh. Lamun diganggu, kabeh nggak ada. Saya penasaran, Anda dari Jawa Tengah, tapi kenapa bisa bahasa Jawa Barat? Eta ti heula kula cicing di ditu. Di bawah. Ayeuna di teang balik lagi ka dieu. Kerajaan apa sih yang Anda bilang itu? Kerajaan anak Anggora Adi Sumatinaha. Tapi dengan makhluk yang terkenal dengan manusia setengah ular itu ada di tempat ini sebenarnya? Aya dua. Emang benar itu adalah orang yang dulunya pernah bertapa di sini lalu ada perjanjian dengan makhluk-makhluk seperti Anda gitu? Aya atuh mantak jadi kitu oge. Tapi benar dahulunya makhluk itu adalah manusia. Heeh, kulantaran aya nu teu kataekan. Manehanana. Tah jadi kitu. Nu matak jadi jelema kudu eling ka pangeran atuh. Cing saha-saha jalma nu teu eling ka pangeran bakal dilaknat. Tapi anjeun ngajarkeun dilaknat, tapi nah bisa aya perjanjian. Heeh, atuh da tadina kan kula ngelmuna ka dinya. Taju kula teh jadi kieu ayeuna. Saya penasaran apa yang membuat Anda menjadi seperti sekarang ini gitu. Baheula mah ulah heueuh kitu. Ayeuna mah kula gesek meta dihampurangan eueuh nu mawa hese. Terus dengan makhluk yang dibilang membuat perjanjian itu siapa sih, perjanjian dengan siapa di sininya? Loba hiji lo mau disebutkeun loba pisan kula teh loba kahayang.
kahayang loba tapi teka tekan eta. Jadi raja di tempat ini makhluknya bentuknya ular gitu. Oleh karena itu orang itu berubah jadi manusia setengah ular. Tapi gimana ceritanya orang itu menjadi manusia setengah ular tuh? Pancakula oge tapak manehna teh. Kulantaran teka tekan manehanana teh. Jadi gitu. Tapi apakah saat bertapa dia langsung berubah menjadi itu atau mungkin dia meninggal dulu langsung atau dia berubah gitu? Kasebut pae henteu eta oge. Heuh pandilakna teh manehna teh kulantaran teu sumujud ka pangeran. Tapi biasanya memang orang banyak atau pernah ada yang datang ke sini meminta atau melakukan ritual-ritual lain? Di baheula aya, tapi teu nepi. Da sieun atuh. Takutnya kenapa? Nya sieun ku ningali-ningali jelek gitna oge. Terus lalu dengan adanya katanya ada suara-suara atau makhluk-makhluk lain di tempat ini mengganggu itu benar? Moal. Utama moal lamun teu ngaganggu mah moal. Lamun diganggu kabeh pasti dararatang. Memang biasanya ada yang suka mengganggu makhluk-makhluk di sini. Sok aya anu ngahaja, ngahareuy kitu naon teh geuningan, ngahajakeun hayang nyaho sia heueuh bener. Henteu di dieu teh cenah ayaan kitu. Tapi itu kalau yang masalah tentang adanya kerasukan massal itu sampai 28 orang. Eta mah tinu sejen lah. Oh, tinu sejen. Heeh. Eta gara-gara kasukan gara-gara naon? Eta mah tadina kosong pikiranana. Heeh. Tapi kenapa bisa sebanyak itu? Da atuh ngaran jin mah asup bener. Balik ke masalah yang manusia setengah ular, saya ingin tahu cerita lebih dalam itu. Manusianya itu siapa sih yang akhirnya berubah menjadi makhluk seperti itu? Anda tahu nggak? Ieu mah kula, nu hayang balik deui mah. Oh. Jadi anjeun teh apa? Sabangsaning makhluk anu setengah manusia setengah ular. Anjeun di seruang nyinduk ka Ipri gitu. Jadi lain dalang hungkul anu diterangkeun tadi Wijaya Kusuma lain. Tapi Anda tahu tentang hal kejadian itu? Siga nama lain naon kasebut eta lain ulama lah eta teh. Jelema anu keur ngaji laon teh ngaran teh ngaji ilmu. Manehna oge ngajalan jalan teu bener. Hiji hayang ngaruksak ka manusia. Hayang ngaruksak deui ka nu sejen. Tah jadi teu jadi manehna mah. Oh gitu. Jadi sebangsaning anu disebutkeun musyrikin. Cok naon ya. Ayeuna geura uih deui ku simkuring sapurakeun doaan ku simkuringnya. Siap. Sok. Tak lama, mediator sadar. Kami melanjutkan mediumisasi. Tetap di dua dunia. Bapak nggak bisa menjawab salam kami ya? Assalamualaikum. Bapak nggak bisa menjawab salam kami ya? Saya boleh tahu siapa Anda? Ratu Ular, saya penjagaan di sana. Oh, namanya Ratu. Namanya Ratu, bukan seorang ratu gitu kayak Bukan raja gitu. Bukan. Terus biasanya apa saja yang dilakukan di sini? Mengganggu orang. Terus biasanya kalau Anda mengganggu orang tuh caranya seperti apa? Dulu di sini ada orang yang mau munjung. Terus Saya ganggu, kuatkan dia imamnya. dengan cara seperti apa? Menampakkan diri. Terus selain itu apa lagi? Dia supaya mengikut perintah saya. Tapi dia akhirnya mengikuti perintah Anda. Iya, menuruti. Saat itu apa perintah yang Anda berikan? Dia akan kaya raya. Perintahnya apa yang Anda kasih? Dia jangan mengucapkan ayat-ayat Allah. Terus setelah itu Dia membawa sesajen kesukaan saya. kesukaan Anda apa sesajennya? Apa kesukaan Anda? Manusia. Tumbal gitu? Iya. Cara menumbalkan orangnya gimana? Tiba-tiba, Siapa itu? Siapa itu? Teman saya. Teman Anda.
Sok Anda komunikasi dulu teman Coba, Anda. kalau memang teman Anda tanya komunikasi kenapa, tanya apa ke sana. dia? Apakah Anda tidak suka kehadiran saya? Aing ngerasa keganggu. Kini para makhluk seperti mengerumun kau. Daun mereka dari yuk. Aing teh suka. Disebutkan apa? Ulah disebutkan warga di dia. Tak simkuring mah. Tapi kan geus perjanjian bangsa kaula eta. Perjanjian apa? Kan cek dari manehanana hayang beunghar. Katakna ku kaula. Dicucurkeun hayang ka beungharanana. Angin sebangsa jin, Kaula bangsa siluman. ya siluman kalau membahasa. Menggeus arinit kabeh. Panas aing ku maneh. Nah, ini tenang. Panas, gue panas. Allah, assalamualaikum ya Allah, ya Allah. Tenang, nyantainya. Bangsa makhluk jin jeung manusia hampura lain yang memusuhan, lain yang aina dendam penendam, lain ngandung kajajaten. Tapi simkuring ka dieu hayang apal informasi hungkul ngaluruskeun kebenaran nu aya di tempat ieu nah benar atau henteu na. Tadi masuk ke ibu-ibu. Manehanana hayang ka beungaran jeung ka tahtaan. Nah hamet datang ke tempat kaula atuh datangna. Terus tapi setelah orang itu datang ke tempat Anda, benar Anda akhirnya meminta tumbal? Da bangsa sasaji mah eta bangsa kadaharan kaula. Perjanjian Ku kaula dibere kabeungharan manehanana kepingan emas. Sisit-sisit kaula anu aya dina awak kaula bisa ngarubah jadi emas asli. Matakna manehna hayang beunghar, hayang dihormati ku lobaan. Ku jama, ku sabab manehanana dihina, ku pedah miskin. Matakna datang ke tempat kaula di ditu. Lain salah kaula, salah manusia. Iya. Tapi akhirnya Anda menggunakan kesempatan itu. Allah Akbar, apa itu lagi? Itu siapa lagi? Itu murid kaula. Kenapa? Mau apa itu? Coba ditanya. Cici. Lagi datang makhluk menyambar. Enak nih, rasa panas orang tahu. Bisa tiba-tiba Panas banyak kira sekali yang jam-jam membuat dia kami enak tidak dia. dimasukkan oleh makhluk-makhluk tempat ini dan seperti mereka seperti tidak suka dengan kedatangan kami di sini. Aja nah yang ngajukan Masa kagak ini kaula. lain ngadu kajajaten simkuring hanya informasi hungkul ieu ka dihampura. Nyantai heula. Cik. Sing kumaha? Sabanana anjeun teh atuh di mana? Simkuring di tempat di Kampung Sukasari. Kadieu hayang nyaho informasi. Jadi simkuring pernah aya nyata bangsa warga-warga murid-murid simkuring aya kala kaganggu ti dieu pernah. Tas simkuring jadi penasaran, ngungkit ka ieu tempat hayang nanyakeun ke bangsa makhluk anjeun. Nah bener aranjeun wagaranggu bangsa warga-warga simkuring gitu. Ayeuna kieu nya. Kaula geus lila ieu nempatan ieu patempatan. Geus ratusan tahun ka tukang. Jadi ieu teh tempat kaula. Imah kaula, kerajaan kaula. Tapi seperti ini saya banyak nanya sama Anda, tapi saya belum tahu siapa sih Anda. Kaula. Eyang Sanca Bodas. Kaula budakna Ibu Ratu. Ibu Ratu Ratu siapa? Ibu Ratu Mustika Dewi. Siapa beliau? Ibu Ratu itu siapa? Nyala tuh kaula. Ratu di tempat ini. Terus balik ke cerita yang ada orang minta kekayaan lalu diri Anda bisa berubah menjadi emas, itu bagaimana kelanjutannya?
Apaan kaulah mas sakti atuh. Oh, berarti di bangsa anjeun ge boga ilmu kasaktian. Hiji daun oke bisa ngajadikeun duit loba. Mas, tapi akhirnya Anda memberikan kekayaan itu kepada orang tersebut. Satu persatu mediator disadarkan. Kudu jadi murid-murid kaulah. Kita jadi pengikut Anda itu seperti apa? Manusia mengikuti bangsa jin tuh gimana caranya? Bisa. Ngan nyawana setengah naku kaulah di bawah. Tapi dengan sosok makhluk yang dibilang manusia setengah ular gitu orang itu. Kahanapna aya nu orai kaluhurna jelema, aya nu setengah-setengah, kasarakahan anu aya dina hatena, matakna ngawujud jelema, tapi jeroanana geus milik kaula bangsa siluman. Lain salah kaula, sanah manehanana. Nah atuh hayang kakayaan menta ka kaula, lain ka Allah nu nyiptakeun manehanana jeung nyiptakeun kaula. Manehanana erek ka kaula teu jadi masalah kaula mah, da kaula mah moal rugi. Anu rugi mah bangsa manusia anu hayang kahirupan anak hade, kahirupan katahtaan anak luhur. Nah atuh kalah ka menta ka bangsa kaula. Terus tapi memang akhirnya pengikut-pengikut Anda itu suka mengganggu orang-orang gitu. Ngan bongana tuh bangsa manusia ngaganggu ka tempat kaula. Mengganggunya tuh dengan Ka tempat kaula imah kaula di baledogan anu ngaliwat. Amun imah anjeun di baledogan anjeun rek kumaha. Tiba-tiba, Kenapa lagi sih? Siapa lagi? tetap dua hilang. Kenapa lagi sih? Siapa lagi? Satu lagi datang makhluk menambah. Siapa lagi? Mau apa dia kesini? Geus akulah yang balik anturkeun kaula. Kaula dieu. Sepanas kieu. Anda kenapa? Masuk marah-marah. Kini, mediator satu ini malah menantang. Lihat sudah jatahnya kaula. Jaka-jaka jatahnya saya berurang. Mau mundur kaula di dia. Itu jadi masalah sim kuring. Asal anjeun eleh kuring, anjeun merah informasi ka kuring. So, cukup Chan. So, ayeuna hayang nyaho nu bener informasina. Dieu ka anjeun, sim kuring hayang dieu. Nah, ieu sareng saha? Raja Tapa. Raja Tapa. Kenapa Anda tiba-tiba tuh datang marah-marah gini? Marah. Ganggu ka rasa kaula. Aya hiji jalma anu nganut ilmu kekayaan di bangsa makhluk anjeunnya eta bener. Harita datang jalma ka dieu. Lu hayang manehna cenah. Bener. Manehna sagala hayang lebih kayang ku manehna. Manehna aya kajanjian jeung paran. Modal dieu. Para goi-goi di dieu termasuk kaula siluman. Janjiannya yang Anda tahu seperti apa? Manehna kaula kahayang jadi dalang. Tapi yang akhirnya merubah manusia itu menjadi setengah ular tuh raja Anda atau memang seperti Anda pun bisa? Harita jalma anu tapa di dieu datang ti Subang. Manehna jadi pengikut di dieu. Saranna eta jadi orai jalma teh. Buat manusia yang akhirnya sudah berubah menjadi setengah ular, apa yang akan mereka lakukan gitu di bangsa Anda? Jadi pengikutna. Jadi pengikutnya itu ngapain aja sih? Jaga sabudaran di dieu. Di dieu aya jalma anu sompral. Contona jalma nu adigung sombong. Temipit amit ngalamenta kahayang kaula kitu sarua kene kaula ki kudu hayang dihargaan. Nah kaula hayang anak menta ka anjeun. Teu kuat ieu panas. Hayang disampurnakeun kaula. So, atuh. Anjeun masih kene sanggup
ngarasuki ka jelema ieu. Ka nya ngaran simkuring Hari Mukti Albantari nyungkeun ka barudak anjeun ka makhluk-makhluk gaib nu aya di kalidinya di tempat eta pangnyampaikeun ulah ngaganggu ka manusia. Sampaikeun ku anjeun ka raja anjeun. Lamun anjeun masih penasaran datang ka simkuring. Ngarti anjeun? Sok ayeuna anjeun kaluar tina jasadna ieu jalema. Akhirnya Mega tersadar. Tiba-tiba sesosok makhluk merasuki Mega. Tolongan kenapa? Bukakeun ieu. Buka apa? Beungkeut kaula. Emang tali apa sih ini? Anda sebangsa apa ini loncat-loncat gini? Kaula pocong. Tiluhur kana liwat ka dieu. Pangukakeun. Wa ala rahmatil karim. Allah. wa yatashi wal yatalata polisira nabikum ahadan walakin aksara nasi yusyrikun wa la tahadda ala masyarakat wa ala Alhamdulillah, mediator sadar. Kini, ganti makhluk lain datang menyerang. Wani, ngeganggu kau nggak? Tapi bisa tiba-tiba ada salah satu mediator yang seperti kemasukan dan sedang berkelahi saat ini dengan Kang Hari. Saya kurang juga kurang tahu siapa. Keluarkan ilmu mana kabe? Ngeganggu sih ya. Ngenah kain, ha? Naon ilmu mana ketrukan ya? Kaulah raja di dia. Maneh nu tadi ngisamkeun, ha? Naon sih, ha? Naon sih? Orang hari lelek naon ieu. Ya ngeganggu atuh. Ganggu kumaha? Ngeganggu buat anak kula kabeh arana wah. Lah hampura da anak kula, anak anjeun nu hayang ka kula. Bohongan salah maranehna kabeh. Harayang ka kula ngilu kabeh. Ayeuna kumaneh di bawah deui. Itu sebagai manusia anu beriman ke Allah Subhanahu wa taala. Kudu bener sih. Jangan tahu. Jangan kemana-mana, tetap di Dua Dunia. Bohongan salah maranehna kabeh. Harayang ka kula ngilu kabeh. Ayeuna kumaneh di bawah deui. Itu sebagai manusia. Tak disangka, banyak makhluk tak suka kehadiran kami. Assalamualaikum warahmatullahi wa malaikatuhu. Wassalatu wassalamu alaika sayyidina Rasulillah wa ala sahbihi. Wassalatu wa yatalal rahmatul karimullahi antal hajati ka rahmatul karim wa min ayatihim wa kuntum law tahsay wal munkar wal asyaratul karim. Gas. Hah? Ayeun tabar. Balik aing balik. Sok balik. Moal tobat balik ah. Siap. Allahumma ya salam. So, balik. Panjang jahit balik. Sampai mau balik. Balikan heula kabeh nu anak kula. Ya salam. Ya salam alaihi. Wa ya tarahhah bil jannah. Wa kum rohatul anas.
summa ilahi arwahi anna fil qahtasyara il basra. Akhirnya, mediator sadar. Merasa masih butuh informasi, kami melanjutkan mediumisasi. Saya tahu siapa Anda? Wisang geni eta sebagai naon dia? Kaulah raja. Tapi bukannya di tempat ini identik dengan ular ya, bukan naga. Kaulah teh ngabogaan anak nyaeta Sang Hyang Antaboga. Sang Hyang Antaboga ngabogaan anak nyaya Sang Hyang Antakusuma Wijaya. Jadi lamun anjeun hayang apa kudu apa kana silsilah na ulah ngan seukur mimiti na kudu apa Kak Tungtung. Nah, jadi lamun ngaji anjeun kudu apal ti mimiti nepi ka Tung. Itu ya tadi Anda sebut Wijaya Kusuma, itu saya mendengar itu salah satu nama orang yang katanya dahulunya akhirnya berubah menjadi setengah manusia setengah ular. Lamun anjeun hayang apa kana eta Sang Hyang Antawijaya Kusuma, anak raja anu sok mengembara. Hayang apa kana sajatina sajatining diri manusia na ngaji kana sabdo pandita. Kita nusa disebutkan nah aya Antakusuma, aya Wijaya Kusuma. Lamun Wijaya Kusuma ti Partawijaya alias Bapak ti Meikartasasmita. Bapak Meikartasasmita, Bapak Partawijaya jeung Bapak Wijaya Kusuma. Beda jeung sapisang geni. Mereka itu semua tuh siapa sih sebenarnya? Kabeh ge manusia dicipta mah kudu boga nya. Salah ku lampah nah. Mata kahade ulah salah langkah. Lamun orang hayang bener hirup jeung huripna. Lamun ngawujudkeun eta manusia pasti kudu apal kana jatina. Ya, kami nggak tahu, makanya kami coba datang ke sini coba mencari informasi tentang kebenarannya gitu. Karena kan yang beredar di sini adalah cerita dahulu katanya ada seorang dalang namanya Wijaya Kusuma, katanya meminta coba kekayaan di sini, minta ketenaran. Itu kan katanya. Kalau Anja pengen tahu, jadi harus tanya kebenaran. Jangan kedoliman dan kebohongan yang diungkit. Di mana-mana manusia lamun hayang apa kadatna kudu nyungsi, nyumput buni di nucaan. Lumata kunaon di dinya cik paribasana loba manusia anu cicing di gunung-gunung. Talapa mujasmeni ka rumah kawasan melengkung ka rumah agung mungkin agungna Allah Subhanahu wa taala. Dengekeun ku dari asa kabeh lamun anjeun hayang apa kalau sajatina. Gara aji ku diri, wong sopo-sopo ora aji rasa, wong liyane wedus. Geus aku jenenge sopo? Labong iku Sang Hyang Antakusuma Wijaya. Lanane karo aku ing dalam mangkono ngerti raganing. Anjeun datang ke direk nyungsi tapak lacak tapak tilas nyungsi nu sajatina saha diri kaula. Kaula bisa nembungan mancala putra mancala putri bisa nembungan kana kumaha bae oge. Ratu buaya ratu jin ratu siluman datang ka hadir kaula yang hareup di kaula. Ya mitos sejarah di dia kan aya hiji dalang. Urang yang ngaruruskeun bener henteu ieu teh cing. Jadi manusia orai. Eta mah lain kaula. Anjeun beren dia penuh di dia mana apa benernya kabehan pasti apa. Di mana-mana di tempat di gunung di daya di kota di pusat aya salah jeung bener. Manusia oge aya salah jeung bener. Aya muslim aya kafir. Ulah nyalahkeun diri anu gaib baru sajatana ge loba anu kafir. Geus bogoh itu di alam gaib. Nyamun anjeun apa? Ahlul gaib, rajul gaib, qaumul gaib. Ya keun eta mah geus ararapal kabeh manusia kan ieu hayang nanya teh tetep simpul. Nu mata kaula ngajagaan di dieu. Siksa eta anu ngagagu manusia jeung kaula yang hareupna. Beberapa mediator gitu yang tadi bilang bahwa memang itu benar kejadiannya ada. Kapan dijelaskeun ke kaula?
Ari nu kitu mah bisa manjala putri. Tapi sebenarnya jadi itu tidak benar kan? Tidak ada yang manusia akhirnya berubah menjadi setengah. Wah tidak itu nah. Manusia mah tetap manusia, tapi anu apa karena dirinya bakal jadi manusia. Lamun teu apa karena dirinya lain manusia. Sabab manusia diciptakan boga jin jeung manusia pikeun takwa taat ka Nu Maha Kawasa. Di dieu loba kerajaan-kerajaan siluman-silmana. Lamun bener ieu cepat dibasana aya jelema siluman eta mah siluman lain manusia. Nya. Ari kaula mah di mana-mana gaula digerokeun diri anjeun. Sugan anjeun apal karena informasi lain dieu eta hayangnya dalang bener henteu. Baheula anjeunna kan hayang ngaji diri, ngaji rasa, ngan salah lengkah kulantaran teu kataekan. Jadi kabawa kanu salah lain kabawa kanu bener. Kalau memang itu dulu benar ada seperti itu tapi benar berubah jadi ular itu. Kapan bisa Mancala Putri? Memang nyata di mana-mana dalang rek naon pasti melakukan Nu Maha Kawasa. Lamun teu kuat keimanana bakal mempar tina akidahna. Kabeh satu makhluk nu aya ini eleh ku manusia. Hayangnya teh seperti ayeuna sana seorang dalang ke tempat ieu tapa semeridinya jadi setengah manusia setengah ular. Nah, beunang kaganggu manehanana. Da lamun lulus mah moal begitu. Tapi memang benar. Bener nyatana. Tergantung orang kuat jeung henteu narimanganana eta kana kahayangna. Tapi memang sebenarnya bisa ya makhluk seperti makhluk-makhluk gaib itu membuat manusia akhirnya berubah menjadi setengah manusia. Matak kudu yakin anjeun didinya nya. Da alam masih gelarkeun kabehnya ka manusia. Anjeun ge bisa dibawa ku alam siluman. Nu matak didinya urang kudu kuat kaidahanana. Tauhidna, zikrullahna. Kaula ngajaga diri kana bener lain kana salah. Nah, cuman beun anjeun ngajarkeun dina jalan bener. Nya, tadi dia anjeun apa? Saha dina raja jin? Apa? Hayang apa? Ku kalau di bejaan. Kaula ge boga pasukan jin. Ai di dia aya sabaraha golongan jinna. Siluman, jin kafir, jin ifrit. Sekarang, seperti ada makhluk lain menguasai raga ini. Raja Tafa, kaula alias Engeh Mangun Tafa. Asalnya dari sini? Bukannya dari mana? Galuh. Kenapa Anda tiba-tiba datang masuk ke dalam tubuh itu? Dulur kaula anu nyerang. Siapa yang menyerang? Lain menyerang dina masalah lahiriah. Tapi Nyerang batin ya. Anda tahu tentang kejadian hal-hal cerita di tentang tempat ini? Apa nanti kabeh? Apa yang Anda tahu? Ayah hibar bewara, ayah hiji manusia, ngalang-lang buana, mentak pakaya, hayang dipisah kesegan ku sasamana. Nya eta ngaranna Raden Antawijaya. Eta manehanana keur ngalap ilmu. Ilmu apa? Tapi kagoda ku hiji awewe. Si perempuan yang dia lihat dan kegoda itu beneran manusia atau Wujud nama manusia ngan ngarupakeun manusia, wujud nama lain manusia. Terus dia kegoda akhirnya dengan perempuan itu. Eksalu teu kagoda ku awewe sakitu endah geulisna. Terus apa yang terjadi dengan Raden itu? Anjeunna minta perjanjian lamun saumpamana kahayangna cumpon rek dicumponan naon bae oge. Tapi akhirnya Jadi akhirna mahana ngabdi ka ditu lain ngabdina ka Nu Maha Kawasa. mengabdinya itu dia ngapain? Apa yang diperbuat kepada perempuan itu? Kapan perjanjian? Mahana bawa kahayang, lamun kahayang mahana teu dicumponan. Naon bae sagala kahayangna bakal tumiba pikeun ka dirina. Tapi kulantara maha kagoda ku jalma anu sakitu geulisna ngarupakeun manusia, jadi mempar tina aturan akidah. Ngawujudkeun eta orai alias naga. Tapi kaula gitu apa sakabeh da kaula melain orang dia. Tapi kejadian yang Anda bilang tadi itu memang sebenarnya benar terjadi. Ada hal itu terjadi di sini. Terus untuk manusia yang akhirnya mengabdi kepada makhluk jin gitu, itu tuh dianya meninggal atau bagaimana sih? Ari jasad nama paeh kabeh oge. Ngan rohna nu teu paeh mah. Karena bukannya orang yang sudah meninggal memang rohnya itu akan kembali lagi kepada Allah gitu. Lamun apal karena dirina bakal kembali ke Allah, lamun teu apal maka itu tenepi ka handap teu nepi. Berarti anu teu diterima ku bumi, teu diterima ku lain gitu. Manusia diterima ku Nu Maha Kawasa manu apal kada dirina. Nya da kaula kitu apal kabeh sebab di dieu loba demitna. Oh banyak.
siluman anak karunya kaula ieu karagana. Kini, nampaknya makhluk bergantian memasuki raga ini. Allahu Akbar walillah. Tetap di dua dunia. Allahu Akbar walillah. Kini sudah ada makhluk lain memasuki raga ini. Bisa nyarios teh anjing bisa nyarita teh. Antalila ala takaha. Assalamualaikum bejero gaib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi kunaon anjeun bet ngantung. Kaula ngedepong kieu. Di mana tata krama anjeun? Ieu teh saha sareng saha ieu? Siapa Anda? Masih keneh. Tangkuban parahu. Ngapain kesini? Emang anjeun bae nu bisa ka dieu kitu? Saya nanya aja kan, karena kenapa tiba-tiba Anda datang ke sini terus masuk ke dalam tubuh mediator ini? Ayeuna rek ti galunggung, rek ti mana, rek ti paguan parahu ti burang-rang datang ka dieu atas izin ridho Allah. Tujuan Anda datang ke sini apa? Kaula ngariksa eta ragana. Kaula nu sekaping dirina. Ya pasti anjeun cuy bae hapunten. Nya sanes abdi manggil abi teu manggil ka anjeun. Tak lama, mediator sadar. Ya Kang, tadi kan ada mediator yang mengaku bahwa mereka tuh makhluk jin bisa membawa manusia ke alam mereka. Sebenarnya dalam pandangan Islam sendiri tuh bagaimana sih Kang? Dulu ada seorang ulama itu muridnya namanya murid Syekh Abdul Qadir Jilani ya. Nah, ketika itu dia membunuh seekor ular. Nah, karena seekor ular itu anak raja. Nah, ketika dibunuh, nah langsung ada tiba-tiba menghilang si ulama tersebut. Nah, ketika dia menghilang dibawa ke kerajaan jin. Nah, karena dia mau disidang, pas keadaan disidang karena ini yang membunuh anak saya. Nah, ketika tersebut barulah dia ingat kepada Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, dia dikembalikan lagi ke alam dunia, itu yang dalam sejarah. Tapi kalau seandainya manusia akhirnya bisa berubah menjadi setengah ular, setengah manusia, itu sebenarnya bisa nggak sih Kang? Kalau pandang Islam itu namanya seperti al-masyaratu maka la tahatikum wa sada'anna fil musyrikin la hatta syukura'atul hadana. Jadi manusia tersebut ketika dia bersekutu dengan makhluk jin, dia menganut ilmu jin, nah barulah dia timbullah musyrik yang benar menduakan Allah Subhanahu wa taala. Enggak ada yang disebutkan manusia bisa berubah setengah ular, setengah manusia, itu cuman bahasa orang tua terdahulu kala. Terima kasih banyak Kang Hari atas penjelasannya. Ya, sama-sama Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.